Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil Kurang alamin. deket deh. Puji dan syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Amin. Silaturahmi ka pun manceup. Pak Haji, mudah-mudahan Haji ge sehat hajinya. Alhamdulillah sehat, mantap. Di dia ge sehat. Mudah-mudahan Haji oge tiasa dipasieun kesehatan, keberkahan. Amin, amin, amin. Siap, siap. Ya, abdi nyuhunkeun bade pepeling ya orang. Pepeling naon lah. Udah Rangkas Bitung ya, Kabupaten Lebak ya Pak Haji. Jadi nah udah ai pepeling mah tah iyalah. Penting mah sehat. Penting mah semangat we paregen. Doakeun oge regen mudah-mudahan dilantik Haji ya Agustus. Amin, amin, amin. Dewan nu amanah. Ya anu penting mah cing amanah we kan gitu paregen. Membangun kota Tanapinya Rangkas Bitung ya bangunkeun kan gitu. Maksudnya pemuda hijikeun anu boga bakatna dikaryakeun kan itu. Berbagi mapan masih tetapan eta. Siap insyaallah. Ulun kan butuh ngalakeun susah. Da ai pepeling mah sebetulna mah lain keur batur pan gitu. Pepeling mah keur urang sorangan. Siap. Kurang mah geus ngarti sebetulna mah meureun paham kana pepeling mah. Gitu. Ya aku makan Haji kan misalnya pas janten kolot apa pepeling kanggo adina gitu. Maksudna pilihna kanggo kapayuna gitu. Haji kan atau seueur makan garam. Lagian ge sami pan jami tegaduh di Subang Haji kabur kan. Pan alhamdulillah jadi pasien kelarasan kepercayaan Gusti Allah. Iya, yang penting mah kan eta pan jujur. Kan eta mah kepercayaan, megang kepercayaan, kejujuran. Anu paling utama eta, kejujuran. Jujur ka diri urang sorangan pan gitu nya. Kadang-kadang urang oge jujur ka batur aya ka diri urang sorangan tuh jujurnya itu nya. Urang kadang-kadang sok ditutupan jelema mah gitu. Eta nu penting mah eta pan. Kemudian ayeuna paregen sebagai dewan di ditu temongkeun kejujuran anak ka urang Rangkas pan lamun geus dipercaya ku urang Rangkas mah rek naon wae ge jadi kan gitu. Itu paregen niatan Haji. Step by step lah. Lainnya kan nita tarajin cakamalan itu kan pelan-pelan gitu. Urang yang menaik tangga kan meureun teu tangga langsung ka 10. Siap. Pasti pinuh pengorbanan, perjuangan dan yang lain-lainnya. Nu resep ka paregen oge nu loba resep ka paregen itu kabeh resep. Nah, nya eta. Nya eta. Jadi pan dek kumaha urang yang penting mah lempeng we. Ilmu kacamata kuda anu kudu kurang dicepeng mah. Teu kudu nempo ka sisi kagigir. Gitu. Tapi lamun naik mobil urang kudu nempo kana spion sakali-kali pan bisi cilaka. Tempo ka tukang kumaha kan gitu pengalaman urang teh benernya. Eta. Gitu. Jadi uang kacamata kuda siap Haji. Nya da urang loba ieu ti dia naon akhirnya ngeureun kumaha moal maju-maju atuh ningali nu iri ka urang dibalas ku urang teh nya ningali nu dengki dibalas ku urang teh. Komodo ayeuna zamanna media sosial paregen ayeuna viral. Aya anu ngahujat saeutik amek urang teh nya aya anu lamun misalkan urang teu rumah sama nya teu kudu amek da zamanna geus zaman kieu gitu. Insyaallah Haji, insyaallah. Kemudian akan paregen anclup di media sosial gitunya seorang politikus anu di media sosialnya cing kuat we. Da selama orang jalurna benar mah da naon da batur mah teh naon kan gitu. Punten Haji mah kursa aspirasi ti masyarakat Kabupaten Lebak gitu. Ieu seueur pisan ya Haji gitu. Kinten-kinten lamun mungkin regen ngundang Haji kerasa apa teh. Weh atuh pasti kerasa di onang mah tuh. Menyentuh. Masyarakat Rangkas Bitung alhamdulillah ya atas jeung Haji. Ya. Mudah-mudahan rencana sih Agustus mau ngundang Haji Kapten 16. Ya, insyaallah. Sehat Hajina. Tah eta nu penting mah eta sehat da urang ya ena janji kitu sehat mah kan teu apalnya. Matak doakeun cing sarehat gitu. Kemudian Rangkas Bitung mah dasar nu teu apa Rangkas Bitung mah pasti apa? Terkenal Rangkas Bitung. Sewa apa Rangkas. Terus iya Haji enak kan nyuhunkeun support dukungan lah. Kan Haji kan udah artis luar biasa. Ini kan di Kabupaten Lebak ini kan lagi ada tokoh-tokoh apa ya bukan tokoh ya. Pemeran-pemeran yang lagi diwadahi nama regen Haji. Bagus mereka. Ada film pendek Preman Mandala. Kinten-kinten Haji tiasa support mungkin tiasa main gitu di. Ya insya Allah pami aya waktu mah. Aya waktu kan bikin waktu selain Hajinya. Iya. Jadi mudah-mudahan jangan support ke
payuna oge Haji mah bager alhamdulillah support ternyata. Oh harus support apapun itu. Bukan tidak sebagai manusia itu kita memerlukan sosialisasi, makhluk bersosial gitu, saling membutuhkan simbiosis mutualisme kan gitu. Selama itu jalur yang benar baik itu membangun apa namanya membangun daerah ya kenapa enggak gitu. Sok sanajan orang terlahir di Rangkas Bitung kan gitu. Ai support maka mana wae ada orang teh warga Indonesia kan gitu. Pilihnya kan sibuk Haji, jadi mudah-mudahan mungkin abdi habis ini mau ngobrol pahit dengan Haji, mudah-mudahan biasa support di Preman Mandala Rangkas Bitung. Terus abdi alhamdulillah Haji itu nuju ya kanggo regen dia terus ada mau YouTube oge. Bari nuntun support oge ka Haji, mau podcast kanggo kegiatan-kegiatan kin muntos janten dewan kan kena oh ini kerjanya dewan gitu. Jadi terus ada mau YouTube Haji abdi nuntun oke lah. Terus Haji terus sukses di YouTubernya dan luar biasa. Ya dijalankan weh paregen. Yang penting mah orang tengaruhikeun batur kan gitunya ngajalankeun anu aya ayeuna dunia ayeuna geus zamana geus era digital, geus era demokrasinya perlu keterbukaan ke masyarakat oge perlu naon sih gawena dewan teh kan gitunya. Dewan teh nah ulin ngungkul ke luar negeri gitu kan lo Bandung gitu kayaknya gitu. Masyarakat nu terang apa ulin ke luar negeri naon teh diuk wae gitu kan yang bener harus dijelaskan kepada masyarakat bahwa kinerja sebagai dewan ya seperti ini mengurusi masyarakat aspirasi rakyat turun ke masyarakat kan gitu. Namun DPR mah dewan perwakilan rakyat jadi dewan anu jadi wakil ke rakyat gitu jadi dulungan paregen teh rakyat masyarakat gitu jadi masyarakat rek naon wae sok ka paregen insyaallah lamun misalkan paregen aya tanagana alus bisa nguruskeunana kan gitu nya provinsi aja gitu nya betul lamun misalkan membangun mah kan membangun daerah gitu kan membangun daerah jeung sarua jeung membangun negeri urang oge kan gitu karena walaupun saya juga jujur Haji bukan kelahiran dari Rangkas Bitung tapi jiwa raga saya udah di Rangkas Bitung demi masyarakat Rangkas Bitung betul jadi tapi jangan lupa tanah kelahiran gitu nya eta jadi kapungkur abdi menuju SMA kelas 1 abdi pernah ngiring abdi sareng nonton SOS kapungkur abdi pernah nonton ke Jakarta teh di TPI abdi jujur anu sok ngicalan rokok ngicalan ieu teh asongan teh ngiring teh tahun 2005 ya kelas 1 SMA Adi luar biasa perjuangan Adi juga sedikitnya tahu perjuangan dari bawahnya sangat luar biasa sampai sekarang pun tidak mudah iyalah banyak ya itulah perjalanan ya itu minta ilmu itu doang saya tuh minta ilmu harusnya ya kata jujur kan harus yang penting mah semangat Pak Paregen ya kan tidak ada yang tidak teu nipu batur tanya teu ngabohongan batur tapi loba nulung batur kan tapi kan nulung batur teh teu kabeh anu kurang bisa dipublishkeun kan gitu aya nu teu kudu nyaho batur da aya model nulungan mah ceuk kasarna inung suku sorangan oge ulah aya nu nyaho kan gitu tapi anu modalna kan terus media teh kumaha atau jadi masalah lamun misalkan orang memberikan motivasi kepada orang-orang tah namun babagi teh kudu kieu teh jadi masalah da itu mah hal yang baik siapa gitu kadang-kadang sok nu nyibir we ada ria gitu teh jadi masalah penting abdi sok ngarugikeun ieu gitu yang penting mah gitu lamun misalkan paregen aya YouTube meureun paregen mah babagi meureun aya ti mana dina YouTube bisa alhamdulillah kan gitu ya kadang-kadang ge abdi tinu TikTok kan seorang sok nyawer kan model Haji gitu sok langsung dipasikeun ka abdi ka yakin nyata gitu alhamdulillah nu penting mah niatna sebetulna mah niat urang lamun misalkan dipublish urang tulungan batur teh niatna naon kan gitu niatna da lain ria urang mere contoh kanu sejen kan gitu supaya diturutan gitu iya da aya nu sirik mah pasti aya nu sirik mah naon mun sagala ditemungkeun kan gitu barang beres sakieu ge mun ditemungkeun gitu kan
Pasti aya eta mah gitu. Jadi keun bae da nu penting mah niat mah ayana dina diri paregen. Niatna naon? Pan riatna lain keur nemongkeun. Niat hade ya. Niat hade. Ya, nulungan batur niat nyantoan keur ka batur. Tah kudu kieu meureun urang teh pan gitu. Ya mungkin pepeling tadi nyatur nuhun ajinya atau nampi abdi di dia sareng keluarga. Ya sami-sami da pepeling mah lain keur paregen unggul, pan keur urang oge. Lamun urang ngabejaan tunjuk ka paregen hiji teh ka urang mah 3 pan. Ya, keur urang sebetulna mah gitu. Tapi insya Allah Haji biasa amung yakin ke Rangkas Bitung ya. Insya Allah. Kadang-kadang saya nanya nunaros itu bener tuh Pak cenah gitu. Pak Haji pada diundang. Insya Allah Haji. Ya. Waktu selama pasti sehat, doakan sehat sadana. Terus terakhir Haji ya. kita kanggo khususnya di film pendek Preman Mandala supportnya masukannya dari Haji kira-kira harus gimana nih ke aktor-aktor yang sekarang yang sudah berjalan gitu. Alhamdulillah sudah 16.000 subscriber, sudah dimonet Haji. Ya, yang penting mah tetap semangat lah. Jadi jangan patah semangat dari penonton mah boh saya S-Pro, dek SL Media, nggak selamanya trending. Terus salilana orang loba nu lalajo. Aya oge video anu teu dilalajoanan, aya oge anu saeutik gitu pan. Jangan weh, nu penting mah tujuan orang naon, tujuan orang ngahibur kan gitu. Lamun orang menang duit tina YouTube nya tah mangga rezeki nanti Gusti Allah gitu nya. Henteu oge orang kudu terus berjuang pan gitu. Da model bikin YouTube ge ayeuna model biaya produksi dan yang lain-lain kan lamun eueuh tina itu mah rek ti mana urang oge. Nah, tapi kadang-kadang masih pakai pribadi sih ya kalau di Preman Mandala, tapi nggak apa-apa kan, saya kan mewadahi anak-anak. Ya kan gimana tujuannya kan itu para regen makan tujuannya mau mengangkat Rangkas Bitung, Kabupaten Rangkas Bitung, masyarakat juga. Bukan untuk mencari cuan kan gitu. Apalagi di politik nggak ada, di politik kan aja. Nah ya itu. Nggak pure kita, alhamdulillah. Terima kasih kepada Haji. Mudah-mudahan sami-sami diberikan kesehatan terus. Amin. Alhamdulillah. Mudah-mudahan terus bisa silaturahmi. Amin. Kebahagiaan itu kebahagiaan itu sangat silaturahmi itu benar-benar sangat luar biasa buat saya. Terima kasih Haji. Siap, sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Subscribe.